Assalamualaikum. Belajar bahasa Inggris dengan terjemahan bahasa Indonesia dan bahasa Sunda. Praise her, make her heart happy. Kurang Sunda asli official nih. Yuk cek it out. Keterangan E untuk English, S Sunda, I bahasa Indonesia. You are so beautiful. Anjeun kacida geulisna, kamu begitu cantik. You are so cute. Anjeun kacida imutna, kamu begitu imut. You are so charming. Anjeun sakitu endahna, kamu begitu mempesona. You are so graceful. Anjeun sakitu saena, kamu begitu anggun. You looks like an angel. Anjeun jiga widadari, kamu seperti bidadari. You are so amazing. Anjeun sakitu pikaresepkeun, kamu begitu mengagumkan. You are so humble. Anjeun kacida bagurna, kamu begitu rendah hati. Your smile is so charming. Imut anjeun kacida endahna, senyummu begitu mempesona. Your smile can hypnotize me. Imut anjeun tiasa mengaruhan abdi, senyummu bisa menghipnotisku. Great is Allah who has created you. Maha besar Allah yang sudah menciptakanmu. Maha agung Allah anu tos nyiptakeun sam anjeun. You're cute too much. Lucu anjeun kaseueuran. Imut kamu terlalu banyak. You are too kind. Anjeun kalangkung bager, kamu terlalu baik. I'm lucky to know you. Abdi kacida untungna tiasa kenal anjeun. Aku beruntung bisa mengenalmu. Looks like an angel. Anjeun jiga widadari.
Kamu seperti bidadari. Your smile can upgrade my spirit. Emut anjeun tiasa nambihan semangat abdi. Senyummu mampu meningkatkan semangatku. Your smile is so amazing. Imut anjeun sakitu pikaresepkeun. Senyummu begitu mengagumkan. Beautiful maximum. Nulis kawanti-wanti, cantik maksimal. You are so wonderful. Anjeun kacida luar biasa. Kamu begitu luar biasa. Your eyes so amazing. Soca anjeun kacida endahna. Matamu begitu indah. Beautiful too much. Gelisna kaseueuran, cantiknya terlalu banyak.